لا ما عاد يرعبني ظلم يهددني لا شيء أخسره لا مهما يطول الدرب فالحق معه. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi ajmain. Amma ba'd, fa ya rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Qala al-mu'allif rahimahullah wa nafa'ana Allah wa bi ulumihi. Faslun, ari ieu eta hiji fasal. Suratul Qudwati. Suratul Qudwati ari gambaran ngamakmum. Suratul Qudwati ari gambaran ngamakmum. Etatis salapan. Etatis salapan. Tasihu sah itu qudwah. Tasihu sah itu qudwah. Non qudwah teh makmum. Fi khamsin dina 5 gambaran. Fi khamsin dina 5 gambaran. Pasal ngajelaskeun tentang bentuk yang bisa dimungkinkan dari ngamakmum. Jadi aya 9 kemungkinan ya dalam bermakmum itu. 9 kemungkinan. Kenapa 9? Karena melihat dari jenis kelamin manusia. Karena manusia itu jenis kelaminnya ada 3 tilu. Kahiji yang urutan pertamanya. Yang urutan pertama adalah laki-laki. Di bawahnya adalah khunsa. Naon khunsa itu? Mereka yang tidak jelas jenis laki-laki atau perempuan. Bahasa nama hybrid gitu. Campur gitu. Kita lalaki atau awewe. Sanes waria, sanes naonnya. Lain bencong di lain. Jadi ya khunsa itu mereka yang memang punya 2 jenis kelamin gitu. Ya, punya 2 jenis kelamin. Satu sisi kadang dia itu seperti laki-laki, satu sisi seperti perempuan. Itu khunsa. Adapun mereka perempuan yang menyamai laki-laki atau laki-laki yang menyamai perempuan, nah itu bukan khunsa namanya. Ya, kalau laki-laki yang menyerupai perempuan dari segi dandanan disebut sebagai mukhannisaj. Jadi lalaki tulen tapi gaya nate gaya awewe itu. Ya. Lentur gitu tulang nate. Lunak gitu, tulang lunak. Nah, geol gitu, lempang ge. Ya, ngomongna lebay. Nah, itu adalah lalaki eta nama ngan gayana gaya awewe. Eta namina mukhannisas, make baju ciga awewe, dangdan ciga awewe. Ya, aksesoris ciga awewe. Ya, namina mukhannisas. Ya, mukhannisas itu adalah mereka yang menyamai laki-laki. Sebaliknya ada juga perempuan yang menyamai laki-laki. Tadi kan laki-laki menyamai perempuan disebut mukhannisaj. Perempuan menyamai laki-laki disebut mutarajjilat. Mereka yang menyamai laki-laki. Dari segi cara berpakaian, kan awewe nya usahakan jangan sampai menggunakan pakaian yang memang khusus lelaki. Mun keur lalaki nya keur lalaki, awewe nya keur awewe gitu. Sehingga jika demikian namanya mutarajjilat. Buruknya mereka itu dilaknat oleh Nabi. Nabi melaknat, la'ana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam al-mukhannisas wal murajjilat. Rasul melaknat wanita yang menyerupai laki-laki dan laki-laki yang menyerupai perempuan. Ngadenya mun lalakinya lalaki atau tong sampai ke hari jenis lalaki tapi gaya-gaya perempuan. Cenah ieu mah kebebasan berekspresi penyakit nah gitu mah obatan lain diantepkeun atas nama kebebasan berekspresi. Teu aya penyimpangan gitu. Komo lamun ayeuna lalaki resep ka lalaki deui kan gitu. Penyimpangan eta. Kalau diobati. Ya. Terus ayat salapan tadi karena melihat jenis kelamin satu apa laki-laki. Di urutan kedua ada khunsa. Tadi siapa khunsa itu?
antara pria dan laki perempuan gitu ya. Punya dua jenis kelamin. Yang ketiga adalah perempuan, laki-laki, khunsa, imro'ah atau perempuan. Nah, dari ketiga ini kemungkinan ada tiga kemungkinan. Ada 9 kemungkinan. Laki-laki ke laki-laki, laki-laki ke khunsa, laki-laki ke perempuan. Ayeuna khunsa ke laki-laki, khunsa ke perempuan. Ayeuna awewe ke laki-laki, awewe ke khunsa, awewe ke awewe, kan 9. Dari 9 itu 5 sah dan 4 tidak sah. Berarti teu sah teh ngamamumna teu sah. Ya teu bisa ngamamum ka eta nu 4 nu 5 sah. Yang sah itu apa aja? 1. Qudwati rajulin. Qudwati rajulin tegasna kahiji ngamakmumna lalaki, birajulin ka lalaki. Ta qudwatu atau qudwati? Menang qudwatu, menang qudwati silahkan. Tapi lamun didinya fi khamsin, nah eta jadi badal didinya. Qudwati rajulin tegasna kahiji ngamakmumna lalaki, birajulin ka lalaki, lalaki ka lalaki deui sah. Wa qudwati imra'atin sareng ngamakmumna awewe birajulin ka lalaki, awewe ka lalaki sah. Karena kan derajatna bedanya. Awewe ka lalaki ka luhur. Wa qudwati khunsa sareng ngamakmumna banci birajulin ka lalaki, banci ka lalaki dari ke atas atau bisa sejajar juga ketika si khunsa ini merasa hakikatnya adalah laki ya. Wa qudwati imra'atin sareng ngamakmumna awewe bi khunsa ka banci, bi khunsa ka banci ka khunsa. Wa qudwati imra'atin sareng ngamakmumna awewe bi imra'atin ka awewe. Eta 5 gambaran ngamakmum anu sah. Wa tabdulu sareng batal itu qudwah fi arba'in dina 4. Qudwah teh ngamakmum. Wa tabdulu sareng batal itu qudwah fi arba'in dina 4. Qudwati rajulin tegasna kahiji ngamakmumna lalaki bimra'atin ka awewe. Lalaki ka awewe teu sah sabab turun. Derajat makmum lebih tinggi dibanding imam gitu. Anu sama lamun derajatna sama atau di atasna. Ayeuna lamun makmum lebih tinggi derajatnya dibanding imam, nah itu teu sah. Laki-laki dengan perempuan. Maka kalau perempuan jadi imam untuk laki-laki itu sah. Terus nu kadua, wa qudwati rajulin sareng ngamakmumna lalaki bi khunsa ka khunsa. Naning teu meunang lalaki ka khunsa sabab bisa 2 kemungkinan. Kahiji si khunsa hakikatna adalah lalaki, ya teu masalah, berarti sejenis, sejajar gitu. Tapi lamun misalkan di satu sisi malah jadi hakikatna perempuan, asalna teh alhamdulillah tengah-tengah jadi iya. Wa qudwati khunsa sareng ngamakmumna banci bimra'atin ka awewe, banci. Lamun bahasa Sunda mah sebutna teh malawading nya, mau ingat kan itu malawading, tanyakan enggak kok wading nya. Ya, bahasa Jawa nama wandu gitu, wandu. Bimra'atin ka awewe, wandu, malawading gitu, banci. Ayo nu wandu itu, ayo tuh. Wa qudwati khunsa sareng ngamakmumna banci bi khunsa ka banci. Banci lah logatna nya. Wa qudwatu khunsa sareng ngamakmumna khunsa bi khunsa ka khunsa. Tos sabadana kamari urang teh tos ngabahas tentang syarat sahna qudwah atau ngamakmum. Jadi dina ngamakmum ya dalam rangka salat berjamaah ternyata tidak semudah gitu yang dibayangkan. Ada 11 syarat yang harus terpenuhi. Maka lamun teu terpenuhi maka ngamakmumna teu sah. Ya, lamun teu niat mufaraqah gitunya
di tengah-tengah karena ieu maka kitu sah salatna batal. Da kan perhatikan heula urang teh ngamakmum ka saha jeung si makmum kudu apal kana syarat nu ieu supaya ngamakmumna sah. Lamun ngamakmumna sah salat berjamaahna meunang fadilah berjamaah. Syarat na ngamakmum teh syarat sahna ngamakmum teh eta aya 11. Nu kahiji adalah si makmum tidak boleh beranggapan menduga bahwasanya si imam teh salatna batal nah ku hadas atau keselaina. Aya dugaan perasaan hate teh cigana si imam teh hitut soalna bau hitut sahadi teh urang henteu sedangkan nu salat teh ngan duaan orang jeung imam gitu nya sahadi banyajin kan gitu. Cigana si imam hitut lamun orang boga dugaan gitu nya meskipun kenyataan teu sesuai batal makmumna gitu nya itu kade tong sampai ke aya dugaan si imam teh batal salatna teu sah ke ngamakmumna. Terus selanjutnya adalah nu kadua syarat sah ngamakmum teh adalah tidak boleh meyakini wajib ngodoan salat ka si imam. Seperti misalkan si imam teh cigana salatna teh tayamumna karena cai tiis kan kieu. Lamun ayeuna orang di musim dingin ya teu bisa wudu karena tiis gitu. Tiisna tiis banget. Terus teu bisa dipanaskeun padahal panaskeun mun bisa dipanaskeun heula cairna ieu mah teu bisa maka silahkan tayamum tapi nanti salatna kedah diulangi deui atau tayamum di tempat anu umumna loba cai ya karang layung teh cai teh loba biasana mah ngan ngadadak di satu waktu cai teh ngadadak saat kabeh. Nah, datang waktu sholat tayamum silahkan kan ge sholatna kedah diulangi deui. Tah lamun si makmum menduga si imam teh bersucina karena nu tadi tayamum ku sabab katirisan atau tayamum ku sabab tempatna teh umumna aya cai ngadadak teu aya maka eta si makmum aya teu sah ngamakmumna da aya dugaan gitu ka si imam takan tong goreng sangka ka imam teh. Terus anu katilu si imam teh ulah berstatus sebagai makmum sehingga orang teu meunang ngamakmum ka jelema anu keur jadi kene makmum ngamakmum ka jelema anu masih kene jadi makmum. Kumaha lamun mantan makmum silahkan mantan makmum berarti geus salam imam eta si makmum teh nangtung sosorangan berarti geus lain jadi makmum deui mah sorangan salatna nya maka orang meunang ngamakmum ka ieu da geus lain jadi makmum eta mah geus-geusan jeung si imamna sorangan. Terus selanjutnya si imam teh ulah anu ummi nu kaopatna naon ummi teh nyaeta anu bacaan Fatihahna teh goreng atau salah gitu lahan maka teu meunang anu qori ngamakmum ka anu ummi. Terus anu kaopatna si makmum ulah miheulaan imam dina tempat nangdungna. Nu jadi batasan nangdung adalah tumit sehingga tumit makmum ulah miheulaan kana tumitna imam. Mun sejajar kumaha makruh. Mun miheulaan teu sah ngamakmumna. Nu batasan tumit teh naon teh? Sok romeheun nya. Da romeheun. Tah tumit eta batasanna ulah miheulaan imam. Terus anu kagenepna si makmum teh kudu nyaho kana peralihan imam. Apakah ningali langsung imam atau ningali shaf anu terdepanna atau ku mendengar ngadangu suara mubalik atau ngadangu langsung imam atau suara mubalik teh jami anu menyampaikan suarana imam ciga di Mekah nih Allahu Akbar gitu nya. Terus anu selanjutnya anu kagenep padanya anu kagenep imam sareng makmum teh kedah kumpul di hiji masjid ya atau ya
jarak nate ulah lebih dari 300 hasta atau kurang lebih 150 meter ya. Anuka dalapana si makmum kudu niat ngamakmum atau niat berjamaah bareng jeung takbiratul ihram. Terus anuka salapana kudu sesuai sama urutan salat imam sareng makmum, seperti salat anu aya ruku sujud sami, ruku jeung sujudna sami, meskipun beda nami salatna, meskipun beda jumlah rakaatna, meskipun beda status salatna, teu jadi masalah asal gerakanna sami. Sehingga teu sah ngamakmumna jelema anu beda urutan salatna, seperti jelema salat biasa ngamakmum ka jelema anu salat jenazah, kan beda eta mah teu aya ruku teu aya sujud, atau kanu salat gerhana anu aya 2 ruku dalam 1 kali berdiri. Terus selanjutnya adalah wa alla yukhalifahu bi sunnatin fahishatil mukhallafa. Si makmum ulah nyulayaan beda jeung imam dina pasunatan anu goreng lamun nyulayaanana, seperti dina sujud tilawah. Lamun makmum lamun imam sujud tilawah melo sujud tilawah, lamun imam henteu nya henteu, tong sampai ka beda makmum malah sujud tilawah imam henteu, atau imam sujud tilawah makmumna malah henteu. Nah gitu kedah sami tong nyulayaan dina pasunatan. Alamun dilakukeun eta teh goreng katinggalin kan goreng, nah ieu mah sujud ieu mah nangtungan, bedana teh jomplang gitu jauh. Terus nuka 11 si makmum teh kedah nuturkeun imam, nuturkeun milu naon anu dilakukan ku imam. Terus ayeuna pasal selanjutnya adalah ngabahas tentang gambaran anu terjadi anu aya dina ngamakmum. Jadi kemungkinan anu terjadi dina ngamakmum tina 3 jenis kelamin, kahiji lalaki, nu kadua khunsa, nu katilu awewe. 9 kemungkinan, dari 9 itu 5 sah, nu 2 henteu sah. Saata anu sah teh kahiji lalaki jeung lalaki, makmumna lalaki, imamna lalaki. Jelas sah eta mah sah sabab setara, sepadan lalaki jeung lalaki, tingkatanna gitu, lalaki jeung lalaki sepadan. Anu kadua adalah qudwatum rajulin, qudwatum ra'atin atau qudwatim ra'atin birajulin. Nu kadua ngamakmumna awewe ka lalaki, sah eta ge sabab derajat imam nya lebih tinggi dibanding makmum, sah. Nah kieu sah. Anu selanjutna nu katilu adalah ngamakmumna khunsa ka lalaki, eta ge sah. Kenapa sah? Dina terjadina ge misalkan hakikatna si khunsa teh bisa lalaki jeung bisa awewe teu masalah. Lamun hakikat si khunsa teh adalah lalaki, maka jadi sejajar dengan lalaki. Lamun hakikatna si khunsa teh adalah awewe, maka berada di bawah laki-laki gitu. Nah, jadi sah banci ngamakmum ka lalaki. Anu kaopat awewe ngamakmum ka banci. Nah ning sah sabab lamun misalkan hakikatna si khunsa teh adalah awewe, maka sejajar jeung makmumna awewe. Lamun ternyata hakikat si khunsa teh adalah lalaki, maka sah oge sabab aya di luhuranana kitu, jadi sah. Awalna mah alhamdulillah kitunya soal tengeh kitunya soal awewe gitu. Ari geus waladolin komo pas amin gede amin cenah. Sah gitu, sah awewe ka laki. Anu kalima awewe ka awewe, tama jelas enggak sama itu, sama tingkatan awewe jeung awewe, sah. Terus ayeuna 4 kemungkinan anu dina ngamakmum teh anu teu sah. Naon tah kahiji ngamakmumna lalaki ka awewe, jelas kan? Awewe nya dari segi kedudukanna itu tidak sejajar, sehingga makmum lebih tinggi dibanding imam, itu bisa. Jadi kedah dibalikeun, sehingga lamun lalaki ngamakmum ka awewe teu sah ngamakmumna. Karena syarat dari ngamakmum alla yakunal imamu anqasa minal makmum, si imam ulah leuwih kurang dibanding makmum dengan jenis kelamin laki-laki atau khunsa. Karena ada hadis Nabi, ya, ada hadis Nabi,
la ta'ummanna imra'atun rajulan, la ta'ummanna imra'atun rajulan, tidak boleh jadi imam seorang perempuan bagi laki-laki. Itu menang. Anu kadua ngamakmum lalaki ka khunsa, ayat-ayat teu meunang. Nah haning teu meunang sabab lamun ternyata hakikatna eta si banci teh lalaki sejajar sah wae eta mah. Tapi lamun misalkan aya kejadian ternyata di tengah-tengah salat si khunsa teh malah jadi apa we kan jadi turun, sehingga menutup itu ya teu sah ngamakmum lalaki ka banci. Ya awalna mah nya suarana teh maskulin gitu, jeber gitu, alhamdulillahi rabbil alamin, kaditunakeun jadi cempreng. Nah nya seperti itu, sehingga teu sah lalaki ngamakmum ka banci. Anu kasabaraha, anu katiluna khunsa ka awewe oge sami. Nah aning khunsa ka awewe sabab bisa jadi di tengah-tengah hakikatna teh si khunsa jadi lalaki, sedangkan nu jadi imam na awewe jelas teu sah. Karena tadi ya hadis tadi. Terus selanjutnya adalah nu kaopat awewe khunsa ngamakmum ka khunsa oge teu sah. Nah haning teu sah sabab bisa jadi si makmum jeung si imam teh jadi beda. Ya. Kemungkinan bisa saja awal nama hakikatna lalaki-lalaki atau awe-awe, tapi lamun di tengah kumaha? Tengah-tengah misalkan hakikatna teh si khunsa teh malah imamna si khunsa jadi imam, khunsa anu jadi makmum malah jadi laki, jadi khunsa jeung khunsa kita teu sah. Nah itu adalah 9 kemungkinan dari gambaran bermakmum. Dilihat dari 3 jenis kelamin. Pertama, urutan pertama ada laki-laki, yang kedua khunsa, yang ketiga perempuan. Dari ke-9 itu 5 anu sah. Nonton nu teh kahiji ulangi deui, kahiji lalaki ka lalaki, 2 awewe ka lalaki, 3 khunsa ka lalaki, nu kaopat awewe ka khunsa, nu kalima awewe ka awewe. 4 anu batal, kahiji lalaki ka awewe, nu kadua lalaki ka khunsa, nu katilu khunsa ka awewe, nu kaopat khunsa ka khunsa. Allahu a'lam. Rabbin fana bima 'allamtana rabbi 'allimna alladhi yanfa'una rabbi faqihna wa faqih lana wa qarabatil lana fi dinina tawassalna bi ta'limin antar suqanal wasi'ah wa antar suqanal amanah abdi tawasul abdi tawasul pangurukan mugi Gusti ngarizkian tajambaran aman. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.